Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi 'ulumihi. Wasna asyara baban min hali mazada ala sulasiyyi wa huwa salasatu anwa'in. Wasna asyara baban sarang ari 12 bab. Wasna asyara baban sarang ari 12 bab. Wasna asyara sarang ari 12 naonana baban babna. Minha tina itu 35, kamari kan? Jumlah sadaya bab tasrif teh sabaraha? 35 bab. Kamari genep keur sulasi mujarad. Minha tina itu 35 bab, 5 eta pikeun perkara. 5 eta pikeun perkara zada anu leuwih itu ma ala sulasi kana fiil bangsa tilu. Ala sulasi kana fiil bangsa tilu wa huwa ari itu mazada ala sulasi wa hiya ari itu mazada ala sulasi atau sulasi majid betulah wa huwa ari itu sulasi majid eta salah satu anwa'in tilu pirang-pirang warna eta salah satu anwa'in tilu pirang-pirang warna. An-naw'ul awwalu ari warna anu kahiji. An-naw'u al-awwalu warna anu kahiji. Wahua ari warna kahiji. Wahua ari warna kahiji. Etama perkara zida anu ditambah fihi dina itu umma. Etama perkara zida anu ditambah fihi dina itu umma. Naon harfun wahidun hiji huruf. Naon harfun wahidun hiji huruf ala sulasiyi kana fi'il bangsa tilu. Ala sulasiyi kana fi'il bangsa tilu. Wahua ari itu fi'il sulasi warna satu. Wahua ari itu warna satu. Wahua ari itu warna kahiji. Eta salah satu abwabin tilu pirang-pirang bab. Eta salah satu abwabin tilu pirang-pirang bab. Al-babul awalu ari bab anu kahiji. Al-babul awalu ari bab anu kahiji. Eta af'ala yuf'ilu if'alan wazan. Af'ala yuf'ilu if'alan. Mauzunuhu ari mauzunna bab awal. Mauzunuhu ari mauzunna bab kahiji. Eta akroma yukrimu ikroman. Wa alamatuhu sarang ari tanda na bab kahiji. Wa alamatuhu sarang ari tanda na bab kahiji. Eta ayyakuna yen aya. Eta ayyakuna yen aya. Naon madhihi fi'il madi na bab kahiji. Naon madhihi fi'il madi na bab kahiji. Eta ala arba'ati ahrufin natepan kana opat pirang-pirang huruf. Eta ala arba'ati ahrufin natepan kana opat pirang-pirang huruf. Bi ziyadatil hamzati kalawan nambahan hamzah. Bi ziyadatil hamzati kalawan nambahan hamzah fi awalihi dina mimitina fi'il madi. Fi awalihi dina mimitina fi'il madi. Wabina uhu sarang ari bina nabab awal. Wabina uhu sarang ari bina nabab awal. Eta li ta'diyati piken bina muta'ad. Eta li ta'diyati piken bina muta'ad. Goliban umumna. Naon bina muta'ad eh? Fi'il fa'il anun te ngabutuhkan. Anu ngabutuhkan gana maf'ul. Waqad yakunu sarang terkadang ayah itu bab awal. Waqad yakunu sarang terkadang ayah itu bab awal. Qad anu asupkan api al-mudhari maknana lit taklil. Sehingga maknanya jarang, terkadang. Eta laziman. Kunaon dibacaman. Ariman laziman. Eta irobna naon laziman. Irobna nasab. Tanda nasabna kunaon. Kufata. Sabab ayah dina kalimat naon. Isim mufrad. Nah, ini dibaca nasab sabab tarkib nanti dia adalah sebagai khobar kana. Khobar kana dibaca nasab laziman eta lazim. Nasab tandana ku fathah.
Misalul muta'adi ari contoh na bina muta'adi. Misalul muta'adi ari contoh na bina muta'adi. Etanahu akroma Zaidun Amron. Sampama lapad akroma Zaidun Amron. Akroma ngamulyakeun. Saha Zaidun Zaid Amron ka Amar. Zaidun irobna naon Zaidun? Eh? Zaidun irobna naon? Rofa. Tanda ropana ku doma. Naning ku doma? Sabab Zaidun adalah isim mufrad. Amron irobna naon? Ah, nasob. Tanda nasobna ku naon? Ku fathah. Naning ku fathah? Sabab Amron adalah isim mufrad itu. Wa misalul lazimi sareng ari contoh bina lazim. Eta penerapan ilmu nahu deh gitu. Wa misalul lazimi sareng ari contoh na bina lazim. Non bina lazim deh fi'il anu teu ngabutuhkeun kana maf'ul. Cukup fa'il hungko. Eta nahu asbaha rajulu sampai melepat asbaha rajul. Asbaha hudang subuh. Asbaha hudang subuh saha ar-rajulu hiji lalaki. Ar-rajulu irobna naon? Ar-rajulu roba tanda robana ku domah. Nah aku domah sabab arrojulu adalah isim mufrad gitu. Arrojulu tos sabadana kemari orang tos ngebahas tentang piil sulasi mujarod. Ngawena sulasi mujarod deh nyaeta piil anu sadayana huruf asli. Tilu hurufna sadayana huruf asli. Kemari sulasi mujarod aya genep bab. Bab kahiji nawan fa wazana fa alaya ulu mauzuna nasorayan suru. Bab kedua wazana fa alaya ilu mauzuna doroba yadribu. Bab katilu fa alaya alu mauzuna fatahayab tahu. Bab keempat fa ilaya alu mauzuna alima ya'lamu. Bab kelima fa ulaya ulu mauzuna hasuna yasunu. Bab kegenap fa ilaya ilu mauzuna has sibayah sibu. Tayata disebut dengan sulasi mujarrad. Naon sulasi mujarrad teh? Tilu huruf asli ya. Tilu tanpa tambahan. Tilu huruf asli tanpa huruf tambahan. Namina sulasi mujarrad aya genep bab. Nah, ieu mah masih ngabahas tentang fiil sulasi, fiil anu huruf asli na teh tilu. Hanya saja aya tambahanna. Lamun kamari mah anu mujarrad mah tanpa tambahan, ayeuna mah tilu ditambah. Namina sulasi mazid. Sulasi mazid teh hartesna fiil anu tilu huruf aslina ditambah huruf tambahan. Namina sulasi mazid. Nah tambahannya bisa hiji, bisa dua, bisa tilu. Ya, bisa hiji, bisa dua, bisa tilu. Lamun tilu tambah hiji di sabaraha? Opat. Tilu tambah dua, lima. Tilu tambah tilu, genep. Nah, sampai genep. Karena maksimal huruf fi'il itu adalah enam. Jadi minimalna fi'il hurufna tilu, maksimalna genep. Teu aya fi'il anu hurufna leuwih ti genep. Sehingga lamun nek ditambahan ge maksimal sampai genep. Nah, sehingga fi'il sulasi mazid kabagi tilu, aya warna satu nu panambahna hiji, aya warna dua lamun panambahna teh dua, aya warna tilu lamun panambahna teh tilu. Nah ayeuna orang ngabahas tentang sulasi mazid warna pertama. Nah sulasi mazid warna pertama aya tilu bab ya. Kadi sulasi mazid sadayana aya 12 bab. Kabagi tilu warna tergantung jumlah tambahanana aya warna hiji, warna dua, warna tilu. Urang ngabahas warna hiji heula. Warna hiji aya tilu bab. Bab kahiji adalah wazana af'ala yuf'ilu if'alan. Mauzuna akroma yukrimu ikroman. Tandana fi'il madi opat hurufna. Coba af'ala tapi fi'il madi af'ala teh. Af'ala sabaraha hurufna? Opat. Naon wae? Hamzah, fa, ain, lam. Mauzuna akroma hamzah, kaf, ro, mim. Opat hurufna? Nya. Fi'il madi opat hurufna. Ditambah hamzah di awalna. Oh berarti hamzah di awal teh adalah tambahan sanes huruf asli. Af'ala asalna teh fa'ala. Tambahan hamzah jadi af'ala. Akroma asalna teh karoma atau karuma. Tambahan hamzah jadi akroma.
lamun karuma mahardosna mulia, tambahan hamzah jadi memuliakan, kan beda, mulia jadi memuliakan, itu fungsina hamzah. Pikeun ngamutaadikeun bina lazim karuma mulia, akroma jadi memuliakan, kan gitu. Tandana tadi fi'il madi opat hurufna ditambah hamzah dimimitina. Jadi huruf anu opat teh aya huruf asli, aya huruf tambahan. Apalah huruf aslina? Fa, ain, lam. Tambahanna hamzah di awal. Akroma, kaf, ro, mim huruf aslina, tambahanna hamzah di awal. Binan aya dua, umumna bina mutaadi. Contohna adalah akroma zaidun amron, akroma ngamulyakeun. Saha zaidun? Zaid, eta fa'ilna. Mana maf'ulna? Amron, dibaca nasob zaidun amron. Jadi akroma adalah bina mutaadi. Aya nu bina lazim, asbaha ar-rajul. Teu aya maf'ulan eta mah. Asbaha udang subuh, saha ar-rajulu hiji lalaki. Seorang laki-laki hudang bangun pagi, itu aja, bangun subuh. Nah itu adalah fi'il sulasi mazid warna kahiji bab, kahiji wazana naon? Af'ala yuf'ilu, mauzuna naon? Akroma yukrimu, tandana naon? Fi'il madi opat hurufna ditambah hamzah dimimitina. Binana umumna bina mutadi, contohna akroma zaidul amron, namun terkadang ayi anu bina lazim, contohna asbaha ar-rajulu. Sokji batasrib. Fi'il sulasi mazid warna kahiji bab kahiji wazanna af'ala yuf'ilu mauzunna akroma yuf'ilu. Af'ala yuf'ilu if'alan wa muf'alan fahuwa muf'ilun wadhaka muf'alun. Af'illa tuf'il muf'alun muf'alun mauzunna akroma. Akrama yukrimu ikraman wa mukraman fahuwa mukrimun wadhaka mukramun. Akrim la tukrim mukramun mukramun. Saya kata kumaha. Af'ala fi'il madhi yuf'ilu fi'il mudhari if'alan masdar taukid wa muf'alan masdar ammim fahuwa isim domim muf'ilun isim fa'il wadhaka isim isara muf'alun isim maf'ul af'il fi'il amar la tub'il fi'il nahi af'il fi'il amar la tub'il fi'il nahi muf'alun isim zaman muf'alun isim makan muf'alun isim makan. Akrama fi'il madi yukrimu fi'il mudhari ikraman masdar taukid wa mukraman masdar ammim fahuwa isim domir mukrimun isim fa'il wadhaka isim isara mukramun isim maf'ul akrim fi'il amar la tukrim fi'il nahi akrim fi'il amar la tukrim fi'il nahi mukramun isim zaman mukramun isim makan mukramun isim makan. Eta fi'il sulasi mazid warna satu bab satu wazana af'ala yuf'ilu mauzuna akrama yukrimu. Allahu a'lam.
Rabbin fa'na bima 'allamtana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqi 'alana wa qarabatil lana fi dinina tawassalna bi ta'alumin tawassalna bi ta'limin anta Rizukana al-wasi'a wa anta rizukana al-amana abdi tawasul kupangawasan abdi tawasul kupangurukan mugi gusti ngarizkian kajambaran keamana subhanakallahumma wa bihamdika Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.